Eh si lope si pipir ya. Langit. Bujur. Ya, pasang. Anak Plak situm. pipir maneh teh teh teh. Heeh. Peribahasa si goblok. Ya, peribahasa pipir. Apa kado nu pipir. Itu asli di minyak mah teu daekeun macam. Sarua teh manjang nu dia. Sami. Ya teh ilmu karanja. Mana lain karanja ieu masih rewai. Oh, si rewai. Si rewai. Si rewai tempo bisa urang lain. Oh ya. Ti, bos. Eti. Eti beureum gitu mah biasana ge. Eti. Coba nih, Ndek, ningali. Tah jalim Jawa urang teh horeamna teh ti heula teh nu teh Bang Bule teh. Tah kudu kieu si anjing teh modalna teh kudu lope jabang. Modar anjing. Itu si rewai itu. Leuheung dibuyutukeun. Tadi dikin. Mung di minyak eta teh nya. Teu teu daekeun. Dia mah nyobian di minyak. Sadar ngalebu kamari. Da teu dipake. Hoream mah enak kawin. Jeung butuh teh mencana. Lope. Si lope si Ewe anjing. nu urang rek dipale mah nu ieu nu dewak. Si delak. Geus eta si delak teh. Ah, udah paleun mah. Anjing, dan ini gimana dipisahkeun si anjing aing. Gede, bener gede. Wah, karanja gede, karanja gede gitu ke resep nya. Si Rian bukan. Oh, Tah tempo ieu mah gede Oh, kieu si tuh. Husen. Karanja sih gede anak anjing. Pukul manjang. Duh, nah kitu geuning. Ah, tapupus. Nama bro. Lamun teu daekeun di minyaknya urang ieu deui we. Daur ulang. Lain, urang caian deui. Daekeun mang. Teu daekeun anjing di minyak mah. Teu daekeun di minyak. Menang si Urgan Menang si Urgan. jeung si Rowai. Yang ya. Bar kosong kan ya. Coba Ri. Eri mana cing ningal si Urgen teh.